tas kata Rajang hujan gede Ca ah ballukar limpas Nawalungan Citarum poe Jumahiuk-isuk dade Ipaimahan warga di Kampung Bojong asih Kecamatan Dayukololot Kabupaten Bandung Samalah warga dia telah Lowak nembraken nga rasa bosen yang hadepan musibah caah ditik itu nalika kacah Narajang bantuan di pamerintah Nubogaunang Ogeta Canway datang. satu tas katajang hujan Gede Saepeting Cai Walungan Citarum limpmpa Dehi tepikan ngempmpa imahan warga di Kampung Bojong Asih Kecamatan Dayeh Kollot Kabupaten Bandung. Etta cahanungem tepi Sameter tehh Narajang Imah warga Thekurang Tiopat na. Eta musibah Caah tehh dinam Rona nga gejet kegiatan warga sappopoe. Antukna warga Kapaksa Narumppak Parahu atau wala Lempangmentasan cah sangangkan bisa keluar tipa Imahan. cun ah Rajang lelewek daih kolo turta Balendah dirong bakal karandapan Deli lantaran hujan masih ngecerek salah seorang warga gungun -gun nembraken caha Anu karandapan Kiwari gancang pisang datang nah turta gancang saatna masih cek warga Dinak kayan cah Kas Ayena bantuan tipe Marentah Anu Begawawenang tacan wa datang Kau ini banjir datang Kapan uh, kemarin malam hari Emang kemarin itu hujan besar? Besar, sore, hujan besarnya sampai jam berapa tuh? Dan jam 9 masih hujan. Ini ketinggian air ini masih tinggi atau udah mulai surut? Pak? Udah mulai surut sekarang, kemarin hmm. nah, hampir semester setengah. Hmm. Ini Pak, banjir kayak gini kan sering, ini, Pak datang ya. terus surut lagi. Ya. Berasa bosan gak sih Pak? Wah bukan, udah bosan lagi jenuh. Hmm. Sejeroning kitu caah balukar limpasna walungan Citarum kiwari mimiti Atan. sanajan kitu caah dirong bakal narajang dei samangsa-mangsa -mangsa, upama di wewengkon sejena kawas pangalengan Ciwidey kota Bandung katarajang hujan gede. Rezitia Prasaja, Bandung TV.